gunungna ngalamuk Paul dilandeuh sawah mayakpa walungan ngagenyas herang lahan subur tempat matu endah asri nagri kuring rahmat pamasihan Gusti sumber cai ngagolontor malitkeun sakur kokotor pek piara ulah lalawora sangkan panjang mangpaatna salalawasna mun urang demi rosea apan hukumna teh dosa engkekna timbul mamala musibat di mana-mana sarakan gesan bumetah tatar Sunda sohor endah tapi mun haben diruksak geus tangtu bakal balangsak sing iyatna tulaten ngariksa sangkan Sunda tetep dijaya tepi kajaga